셋, 별. Wabarakatuh, sampurasun. Wilujeng tepang dangu dina video tutorial ngagunakeun media edit video dina aplikasi CapCut pikeun pengajaran kakawihan. Sim kuring sapara kaca tim produksi ti Universitas Pendidikan Indonesia Program Studi Pendidikan Bahasa Sunda Fakultas Pendidikan Bahasa dan Sastra. Ieu video diajukeun dina mata kuliah Teknologi Digital dalam Pembelajaran Bahasa anu diampu ku Profesor Haji Yayat Sudaryat M.Hum sareng Bapak Hari Santosa M.Pd. Bukituna, hayu we, urang langsung kana praktekna. Lengkah anu pangmimitina, urang teh kudu miboga heula aplikasina ku cara ngadownload di Play Store. Ketikeun ngaran aplikasina, tuluy pilih, tuluy download. Sabada aplikasina didownload, aya tombol warna hijau nu aksarana teh buka. Klik tombolna pikeun ngajalankeun aplikasina. Dina ruangan utama, terus kasampak aya sababaraha fitur nu katingali, nyaeta edit, template, kotak masuk, jeung saya. Dina fitur edit, urang edit video bener-bener timimiti pisan. Lamun misalkan make template, urang edit video make tema anu geus disayogikeun dina aplikasina. Sedangkan dina kotak masuk jeung saya, eta teh mangrupa urang pikeun ngaasupkeun akun urang sangkan urang bisa meunang notifikasi sejen tina aplikasi CapCut. Geus kitu, pencet tombol proyek baru pikeun nyieun hiji video nu rek diedit. Ti dieu bisa dipilihan, salian ti album aya oge folder sejen anu nyimpen video-video urang. Lamun geus kateang video mana nu rek diedit, pilih videona bisa leuwih ti hiji, tuluy pencet tambah di juru handap anu katuhu. Tuluy dina ieu aplikasi kasampak rea pisan alat pikeun ngeditna. Gambar cakra di luhur anu pangjuruna belah kenca mangrupa alat pikeun ngeclose videona. Tuluy di sisieunana eta mangrupa kualitas video nu rek dipake. Beki gede angkana, beki gede oge kualitas jeung ukuran videona. Tuluy di sisieunana aya tanda panah kaluhur mangrupa tombol pikeun nyimpen video anu geus diedit ku urang. Tuluy segitiga anu di tengah mangrupa tombol pikeun urang ningali nepi mana jeung kumaha urang edit video teh. Tuluy di sisieunana aya tombol undo jeung redo, nyaeta pikeun maju mundurkeun hasil editan urang. Di sisieunana deui aya tombol pikeun ngalegakeun video urang sangkan katingali leuwih jentre. Tuluy di handapeunana aya tombol sampul, nyaeta pikeun nyieun cover atawa bubuka dina videona. Sampulna bisa dipilih tina galeri urang atawa diimpor langsung tina videona. Lamun sampulna geus kapilih tina galeri, tuluy pilih gambar anu sakirana cocok jeung cover videona. Bisa oge diwuwuhan ku teks atawa ngagunakeun template nu geus aya. Lamun nambahan teks, urang tinggal ngasupkeun judul videona, contona nyaeta kakawihan. Dina ieu teks, aya sababaraha fitur nu bisa dipake. Anu kahiji nyaeta gaya, anu kadua nyaeta efek, anu katilu gelembung, anu kaopat nyaeta jenis atau bentuk pikeun aksarana sorangan. Lamun geus beres, pencet simpan anu di luhur. Tuluy di handap, aya alat anu ngaranana teh edit. Didinya, urang bisa ngarubah video nu rek diedit ku urang. Bisa tina gancang launa, atawa
tarik launa atawa animasi videona atawa latar belakang tina videona jeung rea deui alat nu bisa dipake ku urang pikeun ngedit video urang sangkan leuwih HD jeung alus deui. Nu salajengna, aya alat pikeun nambahkeun sora. Urang bisa nambahkeun sora kana video urang sangkan leuwih HD. Sorana bisa tina aplikasi CapCut atawa tina perangkat urang. Salian ti eta, urang ge bisa nyokot sora tina video sejen. Tuluy, urang ge bisa ngarekod suarana langsung tina aplikasina. Tuluy, aya teks jeung stiker. Didinya, urang bisa nambahkeun teks jeung stiker pikeun nambah variasi dina video urang. Tuluy, aya oge overlay bisa dipake pikeun nambahkeun video nu sejen di luhureun video nu urang. Tuluy aya efek jeung filter pikeun nambahkeun variasi dina segi warna dina video urang. Tuluy aya oge format jeung kanvas. Didinya urang bisa dipake pikeun nangtukeun kumaha ukuran video nu ku urang hayang jeung kumaha latar nu rek dipake dina video urang. Tuluy aya sesuaikan. Didinya urang bisa ngatur kontras jeung nu saneskan tena pikeun video urang. Lamun dirasa video urang geus HD, geus alus, jeung geus eueuh di nurek dieditna, klik tanda panah anu di juru katuhu nu pangluhurna. Tuluy, tungguan nepi proses nyimpan datana beres. Lamun data geus beres kasimpen, urang bisa ngabagikeun videona ka media sosial atawa lamun henteu, pencet tombol selesai, tuluy bisa ditingali video hasil editan urang dina galeri HP. Sakitu nu kapiatur, hapunten kana sagala kakirangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.